Meuli motor abdi teh, meuli motor. Motor mah alus anyar keneh, diplastikan keneh nya, ngan teu hirup-hirup. Abdi ge boga HP, abdi ge ngan nyeri hate HP abdi mah. Ongko anyar HP teh tapi euweuh soraan. Salam kaliwat lami tetepang. Jaga kasih pangabaktos Gusti, moga katampi kalian kabigahan Gusti. Aisyah mah rusuh-rusuh teh ngomong teh. Supados tereh. Tereh naon? Tereh gajian. Carukan patu batur. Boros bis. Beres bos dan boros bis. Oh iya hilap. Karusuh teuing siapa jadi kitu. Tenang bes. Tenang bos, nih tenang bos. Hey my brother, everybody. Naon? Come here. Naon come here teh? Let's go. Teu ngalalarti. Kemon. Komo eta. Kesindang ieu. Hey, gitu. Ka dieu anjing. Heueuh deuk. Torobolang. Tara balik maksudnya. Ayo ngomong salah wae nah nya. Nah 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 nah. Penting kau jeung si ayah. Hey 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 hey. Si anjing. Sugan teu moal nyusul. Aduh, pada ditinggalkeun ku elep teh si goblok ya. Halah aing. Tadina mah hayang tenang hirup teh aing. Datang sieun mah asam lambung naik deui deui. Wah balik anjing ah. Kunaon? Hah? Kunaon? Kunaon kunaon anjing ti baheula ge pan apa budeg anjing teh. Wah teuing cager. Ah, nepi ka kiamat ge moal cager-cager. Ceulina di beton jeung goblok. Iya. Alah ketek aing nanya. Kumaha? Saha nu maot anjing. Klasik anjing teh. Bapak maneh maot ubaran ku tutut. Ah. Hakan tutut jeung balongna ku sia. Wah, gereja tepung ra. Budeg jeung goblok eta resep aing tadi. Nyangakeun si mah pangabaktos Gusti ditarima. Bulan tuh cek aing oge. Cek aing ge budeg anjing. Gusti tong dijawab percuma. Kacape-cape. Mending meser obeng. Raon obeng ronyok cerita Tuhan. Nyangakeun si mah pangabaktos Gusti. Oi oi. Ditarima sia teh. Naon nanya? Iya. Aduh, kata minta tulung ka aing geura minta tulung. Minta tulung geura sagede-gede ka aing geura. Hah? Acan goblok gela tuh. Ke kare gedek sia teh kumaha? Geura teu ya. Ayo. Aku menunggumu. Ayo geura itu, tinggal itu si. Tuh si aja. Geura ayo lihat. Jangan sungkan-sungkan, ayo. Ya. Cek aing ge nyahoan. Sok lalajo na YouTube. Aing teh apa atuh nu waduh jeung. Sungut sia bau bangke. Heh. Sungut sia bau bangke. Alhamdulillah. Teu sangka iraha. Naon anjing? Jo iraha we, lain iraha sungut sia bau bangke. Bagja ka urang mana kawina anjing. Euweuh nu kawin anjing. Sungut sia bau bangke. Oh ka urang Bojong. Cai atuh ngadukung jisim abdi iraha kawina. Euweuh nu kawin. Saminggu deui. Cai atuh geura dilulur atuh. Upami bade nikah mah dipingit dilulur. Dilulurna teh ku sari bangkuang. Aing ge nyaho. Dilulur mah ku sari bangkuang. Is Sanes ku oli. Sari bangkuang. Ku oli mah sanes dilulur atuh eta mah kacilakaan. Aing ge nyaho anjing. Lain urusan dilulur eueuh nu kawin. Yes. Komo oli rem mah. Hayang pakem sia teh hirup. Bina-bina teuing. Insyaallah abdi ge bakal sumping ka itu alhamdulillah. Nya iraha bulan maduna. Eueuh nu kawin. Eueuh nu bulan madu. Sungut sia bau bangke. Nah, batur mah bulan madu teh ka Bali, ka Pangandaran, ka Lombok. Nah, bulan madu teh ka Oyo anjing. Murah meriah. Atuh Oyo mah murah merintih. Eueuh nu kawin anjing, eueuh nu kawin kumaha sia anjing. Insyaallah abdi ge bade ka itu bulan sumuhun. Sareng pasti sareng naon oh ngangge batik. Sae abdi tuh ngangge batik abdi ge jeung dudungannya. Tuh cek dudungan ge nya. Batik kumaha? Batik polos. Di mana anjing aya batik polos teh? Aya batik wacolakan teh polos teh kudu make batik. Teh kudu make batik insyaallah. Bulan sumuhun. Tuh dunungan ge bade jajab ka itu ulah hari naonna. Oh pasti kaul atuh abdi oge. Kaul da saeutik-eutikeun abdi ge tiasa ngalagu nya. Abdi ge boga HP abdi ge ngan nyeri hate HP abdi mah. Ongko anyar HP teh tapi eueuh soraan. HP abdi mah nya aing ngageter mah geter ngan didenge teh eueuh soraan. Lain urusan HP na ceulina anjing. Eta kitu sidang dosan ku abdi HP na mah. Nya lain HP ceuli sia. Ceuli sia mengpet. Naonna ceulisan maneh mengpet. Ih, nah mah mawa pun anak. HP pun anak mah soleh da teu dibeubeutkeun ku pun anak mah henteu. Da teu ngaruksa pun anak mah ieu HP nya kitu. Meuli motor abdi teh meuli motor. Motor mah alus anyar keneh diplastikan keneh. Nya ngan teu hirup-hirup. Ai maju mah maju ngan teu hirup. Klaksona ku abdi pencet-pencet teh disada-sada. Nya kenapa teh jempling? Eta kitu motor silent teh kitu. Lain motor silent anjing. Ceuli sia bonge anjing. Sumuhun eta kitu abdi parantos ka bengkel. Nya bengkel teh kudu seuseurian. Nyeri hate atuh. Nya. Nyeri hate disangka budeg. Lain disangka emang budeg anjing. Sia teh budeg. Naonna budeg. Ah. Ngahina teh jelema teh ngamarukan haji mah di budeg cenah. Padahal mah urang mah teh budeg nya. Nya. Dan tuh sakitu nong torengna maneh teh nanya ka kadenge. Sakitu tarik tuh dudungan ge kadenge. Kayak tuh hiji-hiji abdi lieur eueuh nu ngomong anjing kieu teh. Diuk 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 anjing. Bulan teu ngomong.